Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun parantos ngeresakeun sindang manawi katampi mangga sim kuring seja nyarioskeun salah sewes pidangan urang Sunda. Mitra Pasundan. Wilayah Garut kakoncara mangrupi salah sawios gudangna ahli-ahli silat atawa baheula mah dikenal ku urang sadayana jawara silat. Tapi wargi kiwari oge eta hal teh masih dituduhkeun ku urang Garut, di antarana hasil kalawan mucekil dina tahun kapungkur tahun 2011 kontingen Persatuan Pencaksilat seluruh Indonesia Kabupaten Garut hasil deui nyabet gelar juara umum dina pasanggiri pencaksilat tingkat puseur nu diayakeun di kota Bandung Paris Panjapa. Ieu dongeng Sunda maksad medar ijen patutunggalana dua jawara Garut ti wewengkon anu beda, nyaeta jawara pamungpeuk ti Palih Pakidulan oge jawara ti wewengkon Cisompet. Mitra Pasundan, wilayah Gunung Gelap teh pernahna di daerah Cisompet. Sedengkeun daerah Cisompet teh nyaeta salah sahiji kacamatan di Kabupaten Garut Provinsi Jawa Barat. Pernahna Cisompet nyaeta di belah Pakidulan Kabupaten Garut. Anu watesna teh di belah kaler nyaeta Kacamatan Cikajang, Cihurip, oge Singajaya. Di belah kidul diantarana ngawates jeung Kacamatan Pamengpeuk oge Cibalo. Di tebeh kulon ngawates jeung Kacamatan Cikelet oge Pakenjing. Sedengkeun di belah wetan wargi ngawates jeung Kacamatan Cihurip oge Peundeuy jeung Cibalong. Di eta wewengkon Pakidulan tanoah ku urang sadayana utamana mah ku dulur-dulur Tatar Garut Jawa Barat. Di dinya teh aya hiji gunung ulah Gunung Gelap. Pikeun nu kungsi ulin ka palebah-dinya mah nyaeta ka daerah Pakidulan. Utamana mah kapamungpeuk geus moal bireuk deui ku Gunung Gelap. Da sasatna mah kaliwatan pisan. Gunung Gelap teh nyaeta gunung nu beuman. Sapanjang jalan teh rembet ku kayon saliara nu umurna kolot tur loba kacaritakeun sayang ngadedemit jeung begal. Eta kaayaan geueumna Gunung Gelap teh geus kawentar ka mamana. Di dinya teh tara aya nu wani lalar liwat patali marga sosoranganan atawa peuting-peuting. Geueumana horeng aya dongengna anu bade dicarioskeun ku sim kuring saparakanca. Tatar Pakidulan kawentar sayangna para jawara, para jago silat atawa jago main po. Ilmu pangawruh jampe pamake atawa kasakeun para jawarana kawentar kamana-mana. Jadi beja sabiwir hiji ilmu nalinuhung turu saciduh metu sakecap nyata. Ceuk pariparosna mah weruh sadurung winara teh lain bobohongan. Karek ngadenge ngaran jeung ningal dedegana geus matak ngalumpeuhkeun jajaten satuna atawa musuhna. Dina zaman baheula kacarioskeun beh ditueun baheula malih mah. Di nagara Pamengpeuk aya hiji jawara nu hayang neangan lawan tandingna pikeun ngasah ilmu pangawruh jampe pamakena. Sasatra manehna mah hayang nempo kumaha ketak ilmu sorangan anu meunang ngasah ti lembut ti leutik. Ku kituna eta jawara ti nagara Pamengpeuk teh gedig indit ngasuk ka unggal lembur. Unggal wilayah diasuk, unggal pagulon didatangan. Saya maksud manehna lian ti hayang panggih jeung lawan nu satata atawa satanding nu bisa mereka nyeri ka manehanana.
Sabada lembur-lembur sakuliah tatar pakidulan di asruk eta jawara teh anjog ka lembur Cisompet. Samemehna inya ngadenge beja yen cenah di Cisompet teh aya hiji jawara nu geus ngarajarsi. Sabada nepi ka tempat jawara Cisompet, inya nanya eta jawara pamengpeuk teh kalawan teu tata tiba duga prayoga deui, teu basa teu carita. Manehna langsung ngumbar panangtangna ka jawara Cisompet. Kisana, nah nya silaing teh hiji jawara kahot ieu lembur. Jawab. Jawara Cisompet ukur imut ngagelenyu bari unggut-unggutan. Kisana, ilaing bontong ngaku jawara pakidulan ye. Lamun ilaing can nalukeun aing. Kituna teh wargi bari tuluy narajang ka jawara Cisompet. Jawara Cisompet henteu ngalawanan, tapi tuluy bae ngagiwar tina panarajang jawara pamengpeuk nu kacidah hebatna. Manehanana tuluy nyingkahan panarajang musuhna nepi ka jauh ti palebah lembur Cisompet. Ngahaja ti dituna mah meureun sangkan tarung padungdungna henteu di lembur sorangan nu baris ngaruksak atawa matak ngabarerang kanu teu tuah teu dosa. Alus kitu nama ketak ti jawara Cisompet. Tarungna teh dibawa ka gunung, nyaeta gunung anu aya di leuweung Gledegan, leuweung Ganggong Simaganggong, leuweung Si Sumenem Jati, nu pernahna rada anggang ti lemburna. Di Pasundan, sanggeus eta dua jawara pilih tanding nepi ka gunung nu eueuh padumukna. Jawara Cisompet teh henteu nakisan jeung ngagibaran deui panarajangna, tapi inyana ngaladenan peureup ku peureupna. Tarungna dua jalma teueuh pakidulan ieu, lain tarung samanea, lain tarung biasa, kawan tu tarung jawara pinunjul nu kasaktena teh sakti mandraguna. Maranehana silih takis, silih rengkas, silih tonjokna nepi ka buburicakan lir gelap nu ngawik langit jeung babledugan nu matak ngageumpeureun urang lembur Cisompet jeung sabudeureun eta pagunungan. Langit cedeum reup, nu tarung beuki ragot teu lila breg hujan, nu tarung lain beuki capek, tapi tembongna teh kalah beuki campuh. Hujan beuki ngagebret gede. Hujan angin dordar gelap dibarengan dordar jeung buburicakana dua jawara nu ngadu kasaten. Dina hiji kasempetan, jawara Cisompet ngirimkeun hiji panarajang kanu jadi lawana. Jawara pamingpeuk ngagentak manehna ngarindeuk dina hiji gerakan lir ibarat monyet ngemil. Srep, narik suhu katuhuna ka belah tukang, ngabarengan ngagirina badan ka belah katuhu. Hiu! Peureub katuhu jawara pamengpeuk dina gerakan ajul gedang rek ngahanca kekemplongan. Kudu keur nyaraksian mah lamun aya nu nyaksian, pasti geus kaijil piraku teu ngambul eta badan jawara Cisompet teh diajul ku peureub nu lain takis-takiseun ti jawara pamengpeuk. Tapi eta sangkaan teh nyalahan kabina-bina lantaran kalawan sakilat nakar jawara Cisompet geus hasil bisa newek leungeunna jawara pamengpeuk nu rek nembus ka kemplongana. Ku jalan ieu teh lain bae jawara Cisompet geus bisa nyalametkeun dirina tina gempuran nu jadi lawan, tapi manehna asa dibere jalan pikeun neruskeun panarajangna. Hup! Dordar gelapna masih kapireng nepi ka tengah peuting. Isuk-isuk di gunung tempat galungan teh teu kadenge jeung katingali dordarna gelap. Lembur-lembur sabudaranna kapirang sepi jempling rehet sombrek matak pika keueungeun pika geueumeuun.
Urang lembur saya seorang ugen wani lampreng keluar. Maranehna hep-hep tempes-empes di imahna. Tapi si eta gunung saya numulan hiji-hiji acan. Boh jawara Cisompet, boh jawara Pamengpeuk, saya numulang kalemburna. Urang lembur percaya. Yen eta jawara teh nepi ka kiwari masih kene sok tarung padungdung. Nu mata lamun seug pareng hujan angin gelap dordar urang Cisompet jeung sabudeureureun gunung eta dipahing indi tasawa ngaliwat ka eta palebah gunung. Da cenah dua jawara teh keur tararung. Nya kulantaran kajadian eta teh gunung teh leuwah jadi gunung gelap. Nu asalna tina dordarna jeung buricakna gelap tinu keur tarung padudungan adu jajaten dua jawara teurah pakidulan Garut. Kulantaran jarang kasabaku jalma oge, eta gunung mitra Pasundan jadi sayangna dedemit jeung begal. Matak seaneh seahing. Mun pareng aya nu ngaliwat kaputingan di wewengkon gunung gelap kiwari, sok sering kacaturkeun mitra Pasundan. Cag mitra atur nuhun sareng hapuntenna nu disedia tina samudaya kalopatanana. Atur nuhun ka nu nyaraosna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.